Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan wa may yuti'illaha wa rasulahu wa yakhshallaha wa yattaqhi fa ulaika humul faizun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa inna asdaqal hadits kitaballah wa khairal hadi hadyu Muhammad wa syarrul umur muhdatsatuha wa kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dolalah. Ikhwatu iman rahimakumullah, tina muqaddimah tadi simkuring ngaoskeun salah sawios firman Allah Subhanahu wa taala tina Quran surat Ali Imran ayat ka 102. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tinu ayat eta Allah Subhanahu wa taala ngagero ka jalma-jalma anu ariman. Ya ayyuhalladzina amanu, hei jalma-jalma anu ariman, ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwalah engkau kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kalian mati kecuali dalam keadaan muslim. Ihwatu iman rahimakumullah, tina ayat ieu ku urang garis bawahi kalimat ittaqullaha haqqa tuqatih, nyaeta bertakwa ka Allah ku sabenar-benerna takwa. Insyaallah dina ieu saah simkuring bade nguningakeun ngeunaan masalah kumaha carana numbuhkeun katakwaan tina diri urang, tina hate urang. Naha simkuring mayunkeun ieu masalah tema sabab hal ieu bisa jadi panguat pikeun urang kangge mayunan taun salajengna. Sabab panginten urang teh ayeuna tos lebet kana akhir tahun. Da otomatis nalika urang mayunan kana taun salajengna, urang kedah aya tujuan, harapan, cita-cita urang. Atuh meureun urusan dunia mah urang teh taun payun mudah-mudahan beunghar nya. Pami bapa gaduh istri 2 panginten nya. Eta mah kan kumaha we cita-cita mah mangga eta mah kaoyong bapanya, kaoyong ibunya. Urusan dunia mah boleh-boleh saja sok we. Beunghar atunya mun bapanya istrina 2, simkuring mah da 2 ge encan nya, hiji ge acan simkuring mah nya. Ngadak sok we eta mah nya. Abinya gerani ka abinya. Nah, matak ada satu hal yang memang harus menjadi tujuan kita nyaeta kumaha carana urang nguatkeun katakwaan tina diri urang. Sabab biasana cita-cita urang mah kaitana urusan dunia hungkul. Tapi urusan akhirat mah da paling puguhna naon? Abi mah hoyong lebet ka surga eta. Tapi ibadah tara kan jadi pertanyaan tah. Ketaatan kurang ka Allah kan jadi pertanyaan eta teh. Matak naha urang mayunkeun masalah kana katakwaan. Sabab kieu iwatu iman rahimakumullah, anu namina takwa lain ngan saukur ucapan hungkul. Sabab lamun ngan saukur ucapan hungkul, nalika urang miwarang murang kalih jang neng sebatkeun kalimat takwa, pasti bakal langsung hafal. Bahkan murang kalih TKG nalika dipiwarang
jang neng sok sebatkeun takwa pasti bakal langsung hafal. Tapi takwa bukan hanya sebatas lisan saja. Matak nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadugikeun ngeunaan masalah takwa, Rasul masian isyarat sabari nunjuk kana dadana 3 kali. Nandakeun yen takwa mah ayana tina hate. Tah ieu beratna takwa teh nyaeta kumaha carana urang ngarealisasikeun takwa tina kahirupan sapopoe. Sabab takwa mah ngeunaan lain masalah perbuatan fisik tapi amalan hate. Mata kumaha carana urang ngajaga supados takwa teh aya teras tina hate urang. Da lamun ninggal realita di zaman ayeuna, ninggal jalmi teh seseueurna fokus sanes pikeun ngaperbaiki katakwaan anjeunna ka Allah. Tapi seseueurna naon memperbaiki fisiknya, jasadnya, wujudnya yang terlihat oleh manusia. Tapi lupa untuk memperbaiki hatinya, kondisi hatinya di hadapan Allah. Sabab lamun ninggal kondisi zaman ayeuna bu pak pohara beratna, ninggal jalmi entos menganggap biasa kemaksiatan, ninggal jalmi tos menganggap biasa perbuatan-perbuatan dosa. Keun we kumaha kahayangna. Tapi kan hirup mah teu tiasa sapertos kitu. Urang hirup tina aturan Allah Subhanahu wa taala. Matak ihwat iman rahimakumullah, kumaha carana urang numbuhkeun katakwaan tina hate urang. Sabab hate mah nu nyekelna sanes urang. Nu nyekel hate mah lain manusia. Tapi nu nyekel hate mah Allah Subhanahu wa taala. Matak bisa jadi Allah teh nyesatkeun urang, bisa jadi Allah teh netepkeun hate urang tina katakwaan. Bahkan tina ayat nu sanesna, lamun mah urang takwa ka Allah, urang pasti bakal menang kauntungan, bakal janten jalmi-jalmi anu beruntung. Sahanu alimnya bunyi janten jalmi takwa pasti lagi hoyong janten jalmi takwa. Ngan tadi euih deui takwa teh sanes perbuatan anu gampang, tapi perbuatan anu emang hesena tina naon ngarealisasikeun tina kahirupan sapopoe. Matak firman Allah nu sanesna tina Quran surat An-Nur ayat ke-52, barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya dan takut kepada Allah dan bertakwa kepadanya, maka mereka itulah orang-orang yang menang. Tuh, jalmi anu takwa mah nyaeta jalmi anu menang. Menang tidinya maksudna naon? Jalmi anu emang bakal menang kaberuntungan nalika di yaumul jazawal hisab. Matak ihwat iman rahimakumullah, ti dieu kumaha sih carana urang ngarealisasikeun menumbuhkan ketakwaan tina hate urang. Hal anu kahiji anu kurang dilakukeun pikeun numbuhkeun ketakwaan tina hate urang, da lamun nyebatkeun definisi takwa pasti sadayana ge tos terang. Ai takwa teh naon? Bu, Pak, takwa sanes tak dibabawanya, tapi ngajalankeun parentahna, ninggalkeun naon anu dilarang. Hal kahiji anu tiasa numbuhkeun kana katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala, numbuhkeun katakwaan tina hate urang nyaeta cobi renungkeun ku urang sadayana perkara dunia sareng akhirat. Bandingkeun ku urang sadayana mana nu langkung sae antara perkara dunia sareng perkara akhirat. Ieu pertarosan istifham ingkari, pertarosan anu teu butuh jawaban, nu teu perlu jawaban. Ibarat contoh, nalika murang kali sakola teras lebetna teh telat, si guru naros, "Jang neng ayeuna jam sabaraha?" Teu kedah dijawab jam 8 da apal guru ge. Maksudna naon? Ieu budak teh telat, menta perobihan.
Nah iki pertarosan lamun ku urang dibandingkeun mana nu langkung sae antara hidup di dunia jeung di akhirat, tangtosna jawaban urang sana pasti serentak nu sae mah kahirupan akhirat. Tapi tadi wih deui ieu mah pertarosan anu emang teu kedah jawaban, teu butuh jawaban. Butuhna naon? Muhasabah tina diri urang. Bahkan tina ayat nu sanes dina Quran surat Ali Imran ayat ka-133 Allah Subhanahu wa taala berfirman uiddat lil muttaqin. Surga itu diperuntukkan untuk orang-orang yang bertakwa. Uiddat lil muttaqin. Tuh, nalika urang takwa mah geuning Allah teh tos nganyadiakeun surga pikeun urang. Lamun ninggal kondisi ayeuna jalmi teh mun cek kasar mah nepi papayahan lah neangan kahirupan dunia, papayahan neangan duit, nepi papayahan neangan jabatan. Padahal hal eta mah hal anu semu. Hal anu emang hiji saat ge ku Allah bakal dicandak. Da kahirupan dunia mah teu aya nu abadi. Kahirupan dunia mah ngan sementara. Bukan berarti sim kuring ngalarang ka ibu sareng ka bapak pikeun damel. Mangga eta mah hak ibu sareng bapak. Bapak damel peryogi da pikeun nganafkahan keluarga. Nya, nu janten istri, nu janten murang kalih. Tapi emut tong sampai ku damel eta ngajantenkeun urang lalai kana ibadah. Sakapeung nya Bu, Pak, nalika urang damel sabab urang papayahan neang gawe nepi pohona pikeun ibadah, nepi pohona pikeun salat. Contohlah di bulan Ramadan sakapeung sok aya Bu, Pak, abi teh da capek damel nepi teu ka saumna. Mata kade da dunia mah teu aya cokoteun atuh. Tugas urang mah di dunia mah naon neangan bekal. Bekal pikeun naon? Bekal pikeun di kahirupan kadua. Matak tina firman Allah wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah dan sebaik-baiknya bekal ialah takwa. Matak sok Bu, Pak, renungkeun ku urang mana sih kahirupan anu langkung sae pikeun urang teh naha misalkeun dunia atau akhirat. Da lamun dipersenkeun mah kanikmatan dunia mah ngan saukur 0,01%. Berarti sesana kanikmatan surga, kanikmatan akhirat. Nalika urang hoyong menang surga na Allah Subhanahu wa taala, berarti harus berbalas dengan ketakwaan kepada Allah, berbalas dengan ketaatan kita kepada Allah. Ayeuna mah urang mah cita-cita hoyong surga, tapi nalika ibadah hese kumaha tuh rek menang surgana. Tak ti dieu tah nu kahiji nu kedah diperhatoskeun ku urang, renungkeun ku urang mana kahirupan anu langkung sae antara dunia sareng akhirat. Salajengna Bu, Pak, anu bakal numbuhkeun katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala, numbuhkeun katakwaan tina hate urang nyaeta bersungguh-sungguh tina mentaati Allah Subhanahu wa taala. Kade Bu, Pak, wayahna mau tidak mau urang mah kedah sungguh-sungguh. Sabab naha nalika urang sungguh-sungguh kana kataatan Allah Subhanahu wa taala, tangtosna Allah bakal mere hidayah, Allah bakal mere kasalamatan ka urang, Allah bakal nulungan ka urang. Tak firman Allah Subhanahu wa taala dalam Quran surat Muhammad ayat ke-17, walladzina tadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Dan orang-orang yang mau menerima petunjuk, Allah akan menambah hidayah kepada mereka dan memberikan balasan ketakwaan. Tuh Bu, Pak, lamun urang hoyong dipasian katakwaan ku Allah tina hate urang, lamun urang hoyong ditambah hidayah ku Allah Subhanahu wa taala, saur Allah simpel. Naon? Urang kedah nampi pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Sabab urang mah hirup
hidup di bawah syariat Islam, di bawah batasan-batasan, di bawah aturan-aturan Islam. Mau tidak mau, enak tidak enak, wayahna ku urang kedah diturutan. Nya sakapeung mah kitu kan sok kagugu ku rasa males ku hawa nafsu. Nya ibarat hujan kieu lah. Lamun hujan Pak Bu mending ngaos mending di bumi. Da abi mah mun ngagugu hawa nafsu mending di bumi. Nya bahkan tadi wae simkuring nalika ditelepon ku pun bapak teh nuju kulem da nya kulem lah simkuring teh. Pas digugahkeun angkat da mun ngemutan mah mending calik we di bumi mun ngagugu karena hawa nafsu. Tapi mau tidak mau da ieu mah tos janten kawajiban urang pikeun tolabul ilmi meskipun hujan da hujan mah cai nya moal matak pimaweteun tos we. Matak sok Bu Pak. Namun urang hoyong ditambahkeun katakwaan, numbuhkeun katakwaan tina hate urang sok tuturkeun anu janten pituduh Allah Subhanahu wa taala jeung sungguh-sungguh nalika urang nuturkeun pituduh Allah Subhanahu wa taala. Salajengna ihwatu iman rahimakumullah, anu bakal numbuhkeun katakwaan tina hate urang nyaeta berakhlaklah seperti akhlak orang-orang yang bertakwa. Salah satu contoh Bu Pak, akhlak sanu kurang kudu diturutan. Tangtosna akhlak Rasul sebagai uswatun hasanah, contoh yang baik lah. Contoh, urang ambil contoh nalika Rasul berdakwah, berkhutbah. Dalam dakwah Rasul itu tidak pernah mengeluarkan kalimat-kalimat yang dapat menyakiti hati orang lain. Contoh kamari nuju rame nya salah satu pendai, salah satu pendakwah nu kusimkuring moal disebatkeun namina da pasti tos pada uninga nya mengeluarkan kalimat yang tidak pantas, kalimat kasar, mencaci seorang pedagang. Padahal Rasul tidak pernah mengajarkan hal tersebut. Bahkan semarah-marahnya Rasul tak pernah menyakiti orang lain. Rasul tak pernah mengeluarkan kata-kata yang kasar, kata-kata yang dapat memojokkan orang lain, kata-kata yang dapat mencaci orang lain. Bahkan dalam dakwahnya Rasul lebih kepada dakwah secara lemah lembut, dakwah secara tegas. Dan paling banyak dalam berdakwah Rasul itu, Rasul berdakwah dengan bilhal, dengan perbuatan. Contoh lemah lembutna Rasul nalika berdakwah, salah satu contoh urang tinggal Umar bin Khattab. Umar bin Khattab anu saacana benci pisan kana agama Islam, benci pisan ka Rasul, bahkan ingin sekali membunuh Rasul, tapi melihat dakwah Rasul, melihat perbuatan Rasul, melihat akhlak Rasul yang tadinya benci menjadi orang yang paling cinta terhadap Rasul. Contoh kedua, dakwah Rasul dengan bilhal. Nalika Rasul salat, aya salah sawios orang kafir Quraisy, nalika Rasul sujud, pundak Rasul teh sok disimpenan tai onta. Lamun kajantenan ka urang aya nu nyimpenan tai onta, urang bade kumaha Bu Pak? Bade ngabales, bade ngantepkeun? Dibales lah ku urang mah nya. Lamun ku urang gitu nya mending dibales. Bebal maneh teh nya, kasopanan. Urang kan pasti kitu nya. Simpenan di tai onta. Tapi kan Rasul mah teu sapertos kitu. Rasul teu dugi nyimpenan di tai onta ka jalmi eta, bahkan teu nyarekan Rasul mah. Ngan hiji saat si jalmi eta teh teu damang. Rasul teh naros, isi pulan ka mana nu sok nyimpenan tai onta. Duh, ku Rasul mah diparian nya. Ai hiji sahabat teh nyarios, "Ya Rasulullah, si pulan teh teu damang. Sanu terang bumi na anterkeun." Dijajab tah Rasul teh ku sahabat. Nalika pendak nah ku Rasul ditimpuk deui ku tai onta, henteu. Kabayangnya padahal kesempatan emas eta teh. Kesempatan baik. Da lamun teu damang pasti ngagoler hungkul kan. Kesempatan baik jang Rasul jang ngabales. Kan namun ka Rasul kanu pundakna, amun teu damang kan ngagoler kitu tiasa we kanu mukana kan. Tapi Rasul teu sapertos kitu. Emutan Rasul teu jiga urang, teu pikiran jahatnya. Rasul mah nalika pendak naon teu dibalas ku Rasul mah, bahkan ku Rasul didoakeun. Nu tadina
anjeunna benci terhadap Rasul menjadi orang yang cinta terhadap Rasul, bahkan masuk ke dalam agama Islam. Nah, ieu dakwah bil hal Rasul. Contoh, salah satu contoh bentuk ketegasan dalam Rasul berdakwah. Ketika Rasul berdakwah tentang bid'ah, dalam sebuah hadis disebutkan ihmarrat ainahu, memerah matanya, wa ala sautihi, tinggi suaranya, seolah-olah Rasul itu seperti panglima perang. Nah, ini dalam dakwah tentang bid'ah. Rasul tidak mengeluarkan kalimat yang kasar, tapi tinggi suaranya, menandakan bahwa perbuatan bid'ah, perbuatan yang diada-ada ini berbahaya dalam agama, sehingga memerah matanya dan tinggi suaranya. Seringkali dalam khutbah sering disebutkan, fa inna asdaqal hadis kitaballah wa khairal hadi hadyu Muhammad wa syarrul umur muhdasatuha wa kullu muhdasatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah. Fa inna asdaqal hadis kitaballah, sebaik-baik ucapan, sebenar-benar ucapan ialah kitab Allah. Wa khairul hadi hadyu Muhammad, dan sebaik-baik petunjuk ialah petunjuk Muhammad. Wa syarrul umur muhdasatuha, dan seburuk-buruknya perbuatan ialah yang diada-ada. Wa kullu muhdasatin bid'ah, dan setiap yang diada-ada ialah bid'ah. Maka kalau kita lihat bagaimana Rasul dalam berdakwah, bagaimana Rasul dalam berperilaku, Rasul tak pernah sekali-kali mengucapkan kalimat-kalimat yang kasar, menggunakan kalimat-kalimat yang mencaci maki. Tak pernah Rasul mengatakan hal-hal tersebut. Maka inilah yang harus kita jadikan contoh, jadikan panutan. Yang jadikan panutan uswah hasan itu ialah Rasul. Tapi lamun urang naros kamurang kali ayeuna nu jadikeun contoh saha? Jarang nu nyebatkeun nu jadikeun contoh urang mah Rasul, jarang kamurang kali. Kamu murang kali MI-nya simkuring Bu, Pak. Karena mungkin modernisasi lah. Murid simkuring anu kelas 4. Da ka kelas teh nyanak naon? Kartuna teh naon? JKT48. Duka tah murang kali Bapak sami henteuna. Nyanak kartuna teh dugi aya albumna, foto-fotona. Ini menandakan anak-anak sekarang itu yang dijadikan contoh mereka itu bukan Rasul, bukan tokoh-tokoh agama Islam, tapi memang artis-artis, bahkan dengan pakaian yang memang dalam foto tersebut pakaian yang memang tidak tertutup. Matak wajarnya Pak, Bu, lamun urang ninggal kamurang kali ayeuna sakapeung simkuring pami ngalangkung gitunya, pami bade ka Masjid Al-Qudwah ninggal murang kali SD teh Bu, Pak, ngangge acingan teh tos sakieu tah katinggal ping-ping teh acuk tos lekmong dah ya, anu simkuring mah da isinnya lekmong itu ieu mah lekmong sakieu bujal tos katinggal, ada kumaha da nya nundukeun pandangan cieun nabrak simkuring teh nya dan nuju di jalan masalahna mah nya. Atak ninggal ayeuna kondisi hal anu wajar. Kenapa anak sekarang seperti itu? Karena yang mereka jadikan contoh itu bukan Rasul, bukan tokoh-tokoh muslim, tetapi yang mereka jadikan contoh itu artis-artis. Sehingga wajar nah acukna sapertos kieu, ada artis IG jiga kieu. Artis IG jiga kieu. Matak coba Bu, Pak, nalika urang gaduh murang kali tanamkan pendidikan Islam, apa yang memang harus dipakai bagi seorang perempuan, bagaimana seorang perempuan dalam berperilaku, bagaimana seorang perempuan dalam berakhlak, ataupun seorang laki-laki pun sama. Maka tadi ketika kita ingin menumbuhkan ketakwaan dalam hati kita, coba berakhlaklah, berperilakulah seperti orang-orang yang bertakwa. Salajengna Bu, Pak, nalika urang hoyong numbuhkeun ketakwaan ka Allah Subhanahu wa taala, numbuhkeun ketakwaan tina hate urang, nyaeta berpegang teguh kana petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi bid'ah yang diadakan dalam agama. Kade Bu, Pak, di zaman ayeuna seueur sebutna naonnya perbuatan-perbuatan yang memang
diada-ada, sesuatu yang memang tidak diajarkan oleh Rasul, tapi kita melakukannya. Padahal dalam Quran surat Al-An'am ayat 153, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, dan sesungguhnya ini adalah jalanku yang lurus, maka ikutilah dia, dan jangan kalian mengikuti jalan-jalan yang lain, karena jalan-jalan itu mencerai-beraikan kamu dari jalannya. Yang demikian itu Allah perintahkan agar kamu bertakwa. Sebab kieu nalika orang ninggal, nalika Rasul tos ngantunkeun, maka bereslah ajaran-ajaran yang Rasul sampaikan. Tapi kenapa melihat zaman sekarang banyak sekali orang-orang yang sering mengada-ngada dalam agama, melakukan perbuatan-perbuatan yang memang tidak diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Contoh ibarat kieu, nalika orang bade hudu, nu diucapkeun ku urang naon? Bismillah. Tapi hadisnya doib eta teh seusna mah. Ngan memang ada hadis-hadis yang lain yang menguatkan. Jadi bentukna sanes kewajiban lah, hal yang disunahkan oleh Rasul ketika berwudu itu mengucapkan bismillah. Janten lamun mengucapkan bismillah sah teu wuduna? Sah nya, teu nanaon. Tapi kenapa kalimat bismillah yang dipakai? Karena tidak ada kalimat yang lain yang lebih pantas dipakai ketika ingin berwudu kecuali bismillah. Teu sae kana enak bade wudu innalillahi wa inna ilaihi rajiun, kan asa lucu gitunya. Atau misalkan bade wudu astagfirullah, kan teu sae. Mata kalimat yang baik yang digunakan ketika ingin berwudu ialah bismillah. Jadi bismillah hungkul. Memang ada sebagian ulama mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, boleh saja itu mah. Maka dalam wudu tidak ada misalkan pelafalan niat ya, atau nawaitul wudu, tidak ada. Kenapa? Contoh ibarat kieu lah. Niat itu para ulama sepakat, niat itu tidak perlu dilafalkan. Nah, nalika urang dongkap ka tempat wudu, teras urang ngumbah panangan, ngumbah mastaka, terus wajah, terus sampean, tujuan orang bade naon? Bade wudu, manya salat di tempat wudu. Kan ka tempat wudu, jeung bade ka tempat wudu, tos puguh niat orang bade wudu. Da sanes bade salat, sanes bade ibak. Nalika praktekna wudu tos puguh, praktek urang bade wudu. Bahkan para ulama mengenai mengeraskan bacaan niat itu tidaklah wajib dan tidak pula sunnah. Ini saur para ulama, sanes saur simkuringnya, saur para ulama tidaklah wajib dan tidak pula sunnah. Ini dengan kesepakatan para ulama. Mata kade bu pak. Atau misalkan dalam contoh sholat, apa yang diperintahkan oleh Rasul ketika ingin melaksanakan sholat? Yang dibaca Rasul ketika melaksanakan sholat hanya takbir. Rasul tidak membaca yang lain selain takbir. Sebelum takbir Rasul tidak membaca apapun. Setelah takbir maca, tapi iftitahnya bukan yang lain. Maka kita lihat contohnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul itu tidak mengucapkan kalimat lain ketika ingin sholat kecuali takbir saja. Bahkan Abu Daud pernah bertanya kepada Imam Ahmad, apakah orang yang sholat mengucapkan sesuatu sebelum takbir? Maka Imam Ahmad menjawab, tidak ada. Ya pendapat, namun memang misalkan madhab Imam Ahmadnya tidak ada. Bahkan Imam Asyuyuti berkata, termasuk hal yang diada-ada, was-was dalam niat sholat, karena Nabi SAW dan para sahabat, beliau tidak pernah melakukan hal yang seperti itu. Mereka tidak pernah sedikit pun mengucapkan lafal niat selain takbir. Dan Allah berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Telah ada pada diri Rasulullah itu teladan yang baik. Terus naon deui atuh? Ku Rasul mah geus contohkeun sapertos kitu. Manya kurang ditambah-tambah. Lamun urang nambah-nambah tina hal agama berarti khona risalah. Urang teh geus mengkhianati risalah. Padahal kan tos jelas apa yang diajarkan oleh Rasul. Mata kade, nalika orang beribadah, coba ikutilah apa yang telah menjadi aturan
syariat, apa yang telah menjadi aturan Islam. Tidak boleh mengada-ngada dalam agama. Mun cek agama A nya geus A, tong sampai cek agama A terojol B. Urang mah sakapeung sok kitu mengadakan hal-hal yang tidak ada. Bahkan puntennya simkuring bukan berarti ingin menyindir atau apa. Ketika kita melihat lafad niat, pelafalan niat, ketika mereka mencantumkan lafad niat, itu tidak disertakan dengan hadis yang menunjangnya. Dari siapa, riwayat siapa. Sabab nalika orang ibadah kan tadi kudu nunjukkeun karena petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah. Maka mau tidak mau, kalau memang ada ayatnya ayat apa, kalau memang tidak ada dalam Al-Quran, dalam hadis, hadisnya mana dan mana yang menjadi dalil penunjang. Contoh misalkan reng sehudu anu kurang diucapkan, asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Sakitu nu diajarkeun ku Rasul mah. Tapi aya tambahan deui, Allahumma ja'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhirin. Boleh tidak menambahkan? Boleh. Bade sampai tadi asyhadu an sampai dinya teu sampuyos, bade tambahan ge teu sawios. Mana hadisnya? Ada. Mangga ku ibu dibuka dina Kitabul Gumarom ngeunaan masalah bab wudu. Eta mah tugas ibu lah. Sok teh mangga eta mah. Maka tetap dalam beribadah itu kita harus sesuai mana aturan Al-Qur'an, mana aturan As-Sunnah. Tidak boleh kita melebar dari hal tersebut. Karena ketika kita melebar dari Al-Quran dan As-Sunnah, maka kita telah melakukan penyimpangan-penyimpangan dalam agama. Kita contoh ayeuna lah, kamurang kalih Bu Pak Kade, ayeuna teh kan menjelang tahun baru, Kade kamurang kalih tong dipangmeserkeun trompet, ya. Tong pangmeserkeun kembang api, ya. Kade bilih naon ngarayakeun tahun baru da teu aya parentahna lebet tasyabuh. Ayeuna kabayang ya Bu, Pak, nalika misalkan murang kalih niup trompet, trojol telami jauh malaikat Israfil kan niup trompet. So, mata kade Bu, Pak, jaga kan anak-anak kita dari perbuatan-perbuatan yang memang menyimpang dalam agama. Karena dalam beribadah kita harus mengikuti petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah. Tidak boleh sampai kita keluar dari dua hal tersebut. Karena pedoman umat Islam itu ialah Al-Quran dan As-Sunnah. Sababaraha kali simkuring kantos nyarios bahwa ibadah itu lamun ninggal kana kitab Al-Hidayah, prinsip ibadah mah sanes ninggal kana akal. Prinsip ibadah mah sanes ninggal kana tempat. Prinsip ibadah mah sanes ninggal kana madhab. Simkuring tengah larang Bapak bade madhab Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki, boleh-boleh saja. Tapi ingat, yang diikuti itu bukanlah imamnya, tapi fatwa yang disampaikan oleh imam tersebut. Kenapa? Nalika simkuring muka dina buku Istifta Dewan Hisbah, nalika urang nuturkeun kana imamna berarti urang teh tos taklid. Nah, da nu dituturkeun ku urang imamna, sehingga ada pendapat, ada cek Imam Syafi'i ge sapertos kieu simkuring moal nuturkeun pendapat Imam Ahmad, Imam Hambali, Imam Hanafi teu tiasa sapertos kitu. Yang kita ikuti itu bukan imamnya, tapi apa yang pendapat dari imam tersebut. Kita olah lagi, lihat lagi apakah pendapat ini sesuai Quran dan Sunnah. Kalau memang sesuai, kita ikuti pendapatnya. Maka Imam Syafi'i tidak menampik, kalaulah ada dalam fatwaku yang menyimpang dari Quran dan Sunnah, maka tinggalkan. Ini Imam Syafi'i, ya. Maka tinggalkan dan ambillah yang lebih baik dari pendapatku. Imam Syafi'i tidak menampik hal itu. Imam Ahmad pun sama, tidak menampik hal itu, sekelas imam. Tapi kadang orang gitunya sebagai pengikutnya, orang sok aya kalimat, da abi mah pengikut ieu. Padahal Imam Syafi'i sendiri tidak menampik hal tersebut. Atau ibadah itu tidak, prinsip ibadah itu tidak melihat organisasi. Bade Bapak Persis, bade Bapak NU, bade Muhammadiyah,
ataupun yang lainnya, simkuring mau ngalarang nya. Tapi ingat, prinsip ibadah mah uwih deui kana Al-Qur'an dan As-Sunnah eta. Dai organisasi mah hanya sebagai wadah. Tetap ibadah nama uwih deui kana Quran dan Sunnah. Maka inilah kenapa ketika kita ingin menumbuhkan ketakwaan dalam hati kita, ikutilah petunjuk yang memang sudah terdapat dalam Al-Quran dan As-Sunnah, maka akan tumbuhlah ketakwaan dalam hati kita. Punten tadi simkuring teu niat nyindir atau nanaon, simkuring mah nya realistis we apa yang memang telah disampaikan ulama ya seperti ini, pendapat-pendapat para ulama. Salajengna iwat iman rahimakumullah, nalika orang hoyong numbuhkeun ketakwaan tina hate urang, tina diri urang, maka coba renungkanlah ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang bersifat syar'iyah dan kauniyah. Salah satu contoh firman Allah Subhanahu wa taala, inna fi ikhtilafil laili wan nahari wa ma khalaqallahu fis samawati wal ar la ayati liqaumi yattaqun. Sesungguhnya pada pergantian siang dan malam dan seluruh yang Allah ciptakan di langit dan di bumi, sungguh terdapat tanda-tanda bagi orang yang bertakwa. Nah, ini salah satu contoh ayat kauniyah Allah. Ayat kauniyah Allah mah sapertos urang ninggal gunung. Eta teh kauniyah Allah, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, atau ninggal misalkan lautnya atau pemandangan-pemandangan yang lainnya. Aya moal jalmi anu tiasa ngadamel gunung tapi realistis lah, jelas pisan sami pisan dengan apa yang diciptakan oleh Allah. Ibarat contoh lah, kan di dia bukitnya punya aya moal jalmi anu emang tiasa membuat secara detail, tidak ada. Kenapa? Karena itu kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita ingin menumbuhkan ketakwaan dalam hati kita, coba renungkan bagaimana ayat-ayat kauniyah Allah Subhanahu wa taala. Ibarat contoh, teka pikiran kan ku urang tiasa bergantinya siang dan malam, bergantinya matahari dan bulan. Bahkan Nabi Ibrahim alaihissalam ketika beliau mencari Tuhan, dia menganggap bahwasannya bintang itu sebagai Tuhannya, menganggap matahari itu sebagai Tuhannya, bulan itu sebagai Tuhannya. Tapi lama kelamaan Nabi Ibrahim berpikir ternyata Tuhan dia adalah yang menciptakan siang dan malam, bintang dan bulan, matahari dan yang lainnya. Inilah yang harus kita pikirkan, yang harus kita renungkan bagaimana ayat-ayat kauniyah Allah. Ataupun yang kedua, kita pun harus mengikuti ayat-ayat, merenungkan ayat-ayat syariah. Salah satu firman Allah Subhanahu wa taala, dan demikianlah kami turunkan padanya Al-Quran berbahasa Arab, dan kami telah menerangkan dengan berulang kali di dalamnya sebagian dari ancaman agar mereka bertakwa, atau agar Al-Quran itu menimbulkan pengajaran bagi mereka. Kade tong aya pemahaman ti urang bahwa Al-Quran itu hanya diperuntukkan oleh orang-orang Arab, tapi Allah itu menurunkan Al-Quran dengan berbahasa Arab, sanes khusus untuk orang-orang Arab. Al-Quran itu untuk kita semua, ya. Bahkan untuk umat sebelum Nabi Muhammad pula. Maka Al-Quran itu bukan untuk orang-orang Arab, tapi Al-Quran itu berbahasa Arab. Karena kelak ketika kita meninggal pun, kita pun akan fasih dalam berbicara bahasa Arab. Kade di akhirat ge sami Pak Bu, urang ge pasti bakal nggunakeun bahasa Arab. Meskipun ayeuna urang teu lancarnya, teu kedah ngapalkeun nya, kege pasti bas ngantunkeun mah bakal berbahasa Arab. Tak coba, karena apa? Di dalam Al-Qur'an itu berisikan pelajaran bagi kita, berisikan peringatan, berisikan sirah-sirah nabawiyah, berisikan rahmat dari Allah, obat bagi orang-orang yang bertakwa. Maka ketika kita ingin menumbuhkan ketakwaan dalam hati kita, dalam diri kita, renungkan antara ayat kauniyah dan ayat syar'iyahnya Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang akan menumbuhkan ketakwaan dalam diri kita. Terus juga ihwat iman rahimakumullah, yang dapat menumbuhkan ketakwaan dalam diri kita, yakni dengan memperbanyak zikir kepada Allah. Sok sadinten Bu, Pak, sabaraha kali urang berzikir ke Allah, memohon ampun kepada Allah.
Paling cenah sim kuring mah zikirna 5 kali. Nah, dina waktu salat nya. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya zikirna sakitu we sim kuring mah. Padahal mau tidak mau dimanapun kita harus sering berzikir kepada Allah. Maksudnya apa? Mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa kita harus mengingat Allah? Agar kita berhati-hati dalam menjalankan kehidupan. Ibarat contoh, persamaan dan perbedaan antara Nabi Muhammad dengan iblis. Coba Bu, Pak, persamaan Nabi Muhammad dengan iblis naon? Makhluk Allah. Res, dua-duanya makhluk Allah. Kedua, iblis dengan Nabi Adam itu sama-sama tinggal di surga. Ya. Ketiga, iblis dan Nabi Adam itu sama-sama dikeluarkan dari surga. Tapi apa yang membedakan antara iblis dengan Nabi Adam? Iblis itu tidak mau bertobat kepada Allah. Sedangkan Nabi Adam itu ketika dikeluarkan, diturunkan dari surga, dia langsung bertobat kepada Allah. Tapi ingat, jangan sampai menyalahkan Nabi Adam. Gara-gara Nabi Adam jadi orang hirupna di dunia. Padahal lamun Nabi Adam teu makan buah huldi, orang bakal cicing di surga. Kade tong nyalahkeun Nabi Adam. Sabab naon? Eta mah tos skenario Allah. Nya. Jadi ku Allah tos ditentukan orang bakal kieu tos aya. Karena 50.000 tahun sebelum penciptaan langit dan bumi, Allah itu telah menentukan tiap kadar takdir manusia. Bahkan termasuk hal yang memang dapat menumbuhkan ketakwaan dalam diri kita, yakni bersahabatlah dengan orang-orang yang baik, bergaulah dengan orang-orang yang baik. Kadang perilaku itu sesuai dengan sahabat dekat kita. Contoh enak murang kali Bu, Pak. Sakapeung simkuring sok nguping murang kali keluar kalimat-kalimat nate kancing coploknya. Sering bang itunya ibu sareng bapak ngupingnya. Tapi sanes kancing coplok ieu nya da pami dijenteskeun simkuring sieun ieu katanya, ih naon sih nyebutkeun kitu kasarnya kancing coplok. Da kan sok nyebatkeun gitunya atau kalimat-kalimat yang memang menghina orang lain kan kadang sok itu hal yang wajar. Kenapa demikian? Karena kita lihat Bu, Pak, tontonan saat ini dalam media sosial, baik itu dalam Facebook, Instagram, atau TikTok, WhatsApp dan yang lainnya, banyak sekali tontonan yang memang tidak pantas untuk anak-anak. Tapi dai anak-anak aina kan gampang untuk mengakses baik Facebook, Instagram yang lainnya. Apa yang mereka lihat itu yang mereka serap. Ketika orang lain berkata kasar, dah wajar berarti hal ini wajar. Berarti tidak apa-apa kita mengucapkan hal ini karena melihat orang lain pun tidak ada yang melarangnya. Maka wajarlah meninggal gitu kan di luar keluar bahasa yang seperti itu karena lihat pergaulan mereka, lihat apa yang mereka tonton. Maka coba bergaullah, bersahabatlah dengan orang-orang yang baik, yang dapat menasihati kita ketika kita jauh dari Allah, yang dapat menasihati kita ketika kita berbuat maksiat. Dan hal selanjutnya yang dapat menumbuhkan ketakwaan dalam hati kita, yakni coba baca sirah nabawiyah, sahabat-sahabat Rasul, biografi Rasul. Itu ibarat contoh ya Bu, Pak. Mudah-mudahan Ibu sareng Bapak imut keneh. Tanggal berapakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir? 12 Rabiul Awal. Yakin? Yakin 12 Rabiul Awal? Sejarah. Memang dalam sejarah, dalam buku-buku sejarah, memang Rasul itu lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal. Ternyata setelah diteliti kembali oleh ilmuwan falak, Rasul itu bukan lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal, tapi Rasul lahir pada tanggal 8 Rabiul Awal. Itu hitungan ilmu falak. Berarti otomatis para ulama pun mereka menyepakati akan hal tersebut. Karena kalau kita mengambil 12 Rabiul Awal itu masih banyak persimpangan. Ada yang menyebutkan 9 Rabiul Awal, 7 Rabiul Awal. Ternyata ketika dihitung menurut ilmuwan falak,
Rasul itu lahir pada tanggal 8 Rabiul Awal. Itu sesuai hitungan ilmu falak. Ya pasti lamun tos ilmu falak mah, karena melihat bagaimana perputaran bumi, ibarat jadwal salat lah. Jadwal salatnya diatur satahunan. Kumaha carana? Ninggal bagaimana perputaran bumi. Tapi simkuring mah da teu tiasa. Di pasantren ge kantos diajarkeun simkuring nalika ngitung jadwal waktu salat. Waktu eta kantos ku Ustad Dindin Dewan Hisab di PP Persis. Nalika ditaros ayeuna magrib jam sabaraha, ku simkuring teh diwaler 17.46. Ceuk saha eta? Ti mana eta? Ceuk Dindin teh. Na kalender. Heuh apal urang ge na kalender ngan kahayang urang mah lain eta jawabanna. Naon? Kumaha cara ngitungna? Tah dihitung eta teh jarakna. Nah misalkan lamun di Garut mah kirang 2 menit, nah tiasa kirang 2 menit, dihitung jarakna itu ieu. Nah, matak sama, kenapa misalkan para ilmuwan falak keluar fatwa bahwasannya Nabi itu lahir pada tanggal 8 Rabiul Awal? Karena mereka menghitung bagaimana perputaran bumi dan tepatlah. Dan para ulama mengambil kesepakatan hal tersebut, tapi dalam sejarah yang kita ketahui hanya tanggal 12 Rabiul Awal. Tetap Rabiul Awal nama jeung tahun gajah. Nah, tapi ilmuwan falak menyebutkan tanggal 8 Rabiul Awal. Eta mah mangga we ku ibu sareng ku bapak pilari deui nya. Manakah yang tepat kelahiran Nabi Muhammad? Itu kan mata coba banyak-banyaklah membaca Sirah Nabawiyahnya, kisah-kisah Rasul. Itu menjadi motivasi kita untuk senantiasa berpegang teguh pada agama Islam ini. Dan terakhir ikhwati iman rahimakumullah, yang dapat menumbuhkan ketakwaan dalam diri kita, yakni sejatinya bagi kita seorang manusia, orang yang memang memiliki akal, karena kan manusia itu makhluk yang memang sempurna dalam penciptaannya. Bahkan disebutkan al-insanu hayawanun natik. Manusia itu hewan yang berpikir. Kenapa disamakan dengan hewan? Da sami urang mah jiga hewan. Samina naon? Dalam beraktivitas, tumbuh berkembang. Tapi ditambahan natik. Kenapa? Ada kelebihan dari manusia, yakni berpikir. Seharusnya bagi kita seorang manusia yang berakal, berpikir, kita harus senantiasa mempersiapkan diri kita untuk bertemu Allah di setiap saat. Maka dalam kehidupan hadirkan sifat ihsan. Kan rukun agama yang sabaraha Bu, Pak? Rukun agama, rukun Islam yang sabaraha? 5. Rukun iman? 6. Rukun agama? Rukun agama yang sabaraha hiji? Aya 3. Iman, Islam, ihsan. Ta eta rukun agama. Iman percaya, Islam patuh tunduk berserah diri kepada Allah, ihsan sejatinya ihsan itu berbuat baik. Tapi secara istilah ihsan itu ialah ketika kita beribadah kepada Allah, seolah kita beranggapan seolah-olah Allah itu melihat kita, kita melihat Allah. Tapi kalau kita tidak melihat Allah, maka Allah lah yang melihat kita. Maka inilah dalam sehari-hari yang harus kita hadirkan, ialah sifat ihsan, baik dalam beribadah, dalam berperilaku sehari-hari. Kenapa? Ketika kita menghadirkan sifat ihsan, kita akan menyadari, oh orang teh ningali Allah ya. Mata was-was we ngalakuin itu ieu ge, edek maksiat, oh orang teh aya Allah ya. Tapi misalkan lamun orang dah teu katinggal wujud Allah kumaha, da eta mah maksudna mah hanya menggambarkan saja ya. Tapi lamun yang mengabdi itu kita yakini bahwasanya Allah terus melihat kita. Ayeuna panginten ku simkuring katinggal bapak sareng ibu di nuju naon wae. Tapi kan di bumi mah simkuring teu terang. Ibu kumaha? Tapi Allah mah pasti uninga. Matak coba dalam hidup kita itu hadirkan sifat ihsan. Siapkan bekal untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, manusia itu akan ditanya tentang umurnya dihabiskan untuk apa, dan dari masa mudanya dihabiskan untuk apa. Contoh, ibu masa muda disiapkeun naon wae. Tah. Oh, abi mah cenah masa muda seueurna kieu jauh ti Allah. Maka perbaiki di masa tua. Nah,
Karena kita akan ditanya oleh Allah bagi umur kita dihabiskan untuk apa. Ataupun dalam sabda yang lainnya Rasulullah SAW bersabda, ada dua nikmat yang manusia banyak terperdaya tentangnya, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Sakapeung kieu Bu Pak. Nah misalkan dua nikmat ini sering orang terperdaya, ku nikmat sehat sakapeung mah ngajantenkeun jalmi lalai. Lalaina kumaha? Pedah sehatnya, jalan-jalan poho kana ibadah. Terus waktu luang. Sakapeung ku banyakna waktu luang sok ngajantenkeun urang males hoream itu ieu, tos we sina alim itu ieu. Nah coba waktu yang telah Allah berikan, kesehatan yang telah Allah berikan, gunakanlah dengan sebaik mungkin, dengan sebaik-baiknya. Gunakan untuk terus beribadah kepada Allah, mengisi waktu-waktu untuk senantiasa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Karena kelak yang akan ditimbang di yaumul jaza wal hisab, di yaumul mizan, itu amalan kita selama di dunia. Baik dan buruknya tempat kita di yaumul jaza wal hisab, di hari akhir, itu tergantung kita bagaimana di dunia. Apakah entah kita masuk ke dalam neraka ataukah surganya Allah Subhanahu wa taala. Tapi tadi ikhwat iman rahimakumullah, coba bagi kita untuk senantiasa menumbuhkan ketakwaan di dalam hati kita, karena takwa tumbuh bukan dengan sendirinya. Ketakwaan tumbuh dalam hati kita atas usaha dan ikhtiar kita untuk senantiasa taat kepada Allah, untuk senantiasa beribadah kepada Allah, untuk senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, yang akhirnya itu menumbuhkan ketakwaan dalam hati kita. Dan sesuai dengan janji Allah, uiddat lil muttaqin, bahwa surga itu diperuntukkan bagi orang-orang yang bertakwa. Panginten ihwati iman rahimakumullah, nu tiasa kusim kuring kapihatur, mudah-mudahan urang salamina ayatina katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan urang salamina ayatina kataatan Allah Subhanahu wa taala, sehingga kelak nalika malakul maut nyaeta malaikat Ijrail manggil urang, nalika tos nyabut urang dalam kondisi patuh tunduk berserah diri ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu wae nu tiasa kusim kuring kapihatur, hapunten bilih mae kalepatan, lepatna mutlak ti kebodohan diri sim kuring, leresna mutlak ti Allah Subhanahu wa taala. Ditutup ku doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.